Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallim ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Al-mukarramun para alim ulama, wabil khusus pengersa sesepuh ya masjid Bapak Kiai Haji Solihin Sakulawargi, para pengurus Majelis Ta'lim Al-Ittihad, jamaah ahli pengawasan anu kupribados dipih hormat. Alhamdulillah wa syukurillah, dina saat anu ieu urang sadayana digunturan nugraha ku Allah Ta'ala tiasa kumpurium dina ieu haflah dina raraga pangaosan rutin anu mana mudah-mudahan ieu riungan pangaosan dijadikan jalan ku Allah Ta'ala kana datangna ilmu nafi ka urang sadayana. Ku wasilah ilmu nafi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ngebukakeun manah urang sadayana kana jalan kasalamatan, kamaslahatan, kabagjaan dunia sinareng akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Di pangaosan dina tahun 2014 mah panginten ieu teh pangaosan pertama itu ya. Kantos naos 2014 itu Pak. Keasan ayeuna teh kaping sabaraha Januari teh? Kaping 12. Kaping 12. Kaping hijina teh dinten naon kamari teh? Dinten Rebo teh menghitung sasi hijriah mah eta teh sasi Sopar. Leres Rebo wekasan mata keloban ngandeg-deg sieun pabangjing rebo wekasan teh Pak. Naon sababna diterangkeun dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kirang langkung 360 rupa baliat dilungsurkeun dina rebo wekasan ku Allah Ta'ala kamu ka dunia. Mata kamarima tahun baru teh campur kabungah jeung kasieun bunga pedah pepangi jeung tahun anyar leres, berarti umur urang teh genap mun 30 genep kamari kurang sapoe ayeuna mah pas leres geus tahun 2014 mapan bunga pedah umur namahan. Padahal lamun sadar mah ajal mah beuki deukeut leres, umur namahan ajal ngadeuketan. Bungahna teh pedah namahan umur pedah ngadeuketan ajal ieu teh. Bukan mana bungahna teh mun bunga we datang tahun baru tan pikat pokok ka imah wan. Dua poe deui rek tahun baru geus ditinggalkeun imah teh. Kekalayangan di jalan di luar itu penuh di Pangandaran. Bunga pedah kepanggih jeung tahun baru 2014. Bunga pedah umur panjang namahan satahun. Bari teu sadar ajal mah beuki deukeut. Kana maot deukeut tahun kamari deukeut tahun ayeuna. Deukeut tahun ayeuna. Jika nama ingat mate karena namahan umur hungkul teh ingat karena maut mungkin deukeut. Biasana lamun rek panggih jeung maut jalma bunga atau susah dinisbatkeun ka jalma nu awamul mukminin mah susah rek maut ninggalkeun anak, ninggalkeun pamajikan, boga motor alus ditinggalkeun, imah kakara alus ditinggalkeun, banyak susah. Jadi disebutkan ke jalma anu makomna awamul mukminin. Tapi ari keur arifin mah beda Bang. Tah kamari mah tahun baru teh campur bunga jeung susah.
Jadi hiji puting teh putingan tahun baru teh dikumpulkan naon walimatus syukur jeung walimatul iltija. Walimah syukur pedah umur ditamahan, moga-moga ku ditamahan umur teh hidayah jeung rusdu ditamahan, amin. Tapi walimah iltijana naon cing? Lantaran dina rebokasan Allah nurunkeun baliat 360 rupa baliat. Muatak dina rebokasan saelmu-elmuna rakes ka Allah Ta'ala sakamampuhanana minta disalamatkeun tina eta baliat. Ku ngalobakeun salat sunat, ku ngalobakeun zikir, ku ngalobakeun sedekah, ku naon da pokona. Jadi walimatul syukur kamari mah dina tahun baru teh jeung walimatul iltija nunuh ka Allah minta disalamatkeun tina baliat. Ari maknana salamet teh Pak aya 2 maknana teh. Pada ari minta salamet teh ngan ukur hiji manana mung panggih jeung baliat. Leus dagang mung rugi, awak mung gering mane. Usaha mung mung papanggih jeung rugi, untung hayang namahan terus. Jadi gempur teh boga usaha nu keur alus ku datang rebokasan sieun ragrag naon darajat untung dina usahana. Nu hiji mah ngamanana salamet teh tong panggih jeung baliat. Baliat teh cocoba jadi problem. Sedangkan ad-dunya darul imtihan, ari dunya teh daerah ujian, daerah percobaan. Eta keur awamul mukminin mah ngadoa teh Pak mung panggih jeung baliat anu diturunkeun. Tapi ari geus makom hos mah lain. Gusti abdi salametkeun tina baliat anu diturunkeun ku Gusti. Makna salamet aya 2, hiji teu panggih jeung baliat atawa mun panggih tapi kapanggih babul wusul. Panggih jeung baliat dagang rugi ngan hate dikuatkeun sabar ku Allah. Panggih jeung baliat awak jadi geringan dina gering teh dikuatkeun sabar ku Allah. Pan eta baliat teh nikmat hakikatna mah. Jadi minta salamet tina baliat atawa minta hakikatna baliat jadi nikmat pikeun urang. Amin. Tah eta manana 2. Tos paham doana? Doa dapur bala teh mung papanggih atawa papanggih salamet gitu. Dagang marugi tapi terusak harta urang, awak mah gering tapi teragrag derajat urang. Ibadah teh urangan, kualitas kerja teh ulangan beda gering. Jadi baliat teh jadi sabab dan tanda bencana pikeun urang. Disalametkeun ku Allah Ta'ala. Eta makna salamet gitu. Jadi panggih jeung baliat ngan Allah muka lawang sabar. Hate urang dikuatkeun sabar ku Allah pikeun menghadapi naon baliat. Jadi baliat teh nikmat hakikatna mah. Mun baliat dina urusan jasmaniyah sabab nikmat dina urusan ruhaniyah. Harta bisa kurang tapi hidayah jeung taufik ditambahan. Baliat bisa datang ngan terjadi sabab ruksakna kahirupan urang dunia jeung akhirat. Jadi sababna ragragna darajat dunyawiyah urang, darajat ukhrawiyah urang. Eta salamet kana. Kapaham ayeuna mah. Nah, tapi dakwah bala dibaca engke eta mah terakhir aya doa dakwah bala khususna. Dakwah bala mah seueur saresna mah Pak ngan doana eta sedekah ge dakwah bala mun papanggih jeung balai doana eta dibaca takhalluqna kudu naon? Kudu sedekah. Jadi loba sosial, makna sedekah teh sosial Pak. Ngabantu jalma nu perlu dibantu ku ucapan, ku tingkah, ku naon perkara. Artina tingkatkeun mere manfaat ka batur dina urang keur dzikir daf'ul bala. Da eta takhalluqna. Ori dibaca tas rebokasan doa daf'ul bala
Ari sifat sosial dikurangan nu koret 70 ditaikun koretna 80. Jadi ngajauhan ijabahna itu. Jadi kuduna diturunkeun mun koretna 70 40 leungit 30 tah eta takhaluk daf'ul bala. Doa daf'ul bala nangke eta dicatat insyaallah. Kunaon aya iltija, walimatul iltija di Narbo Kasan sajaba walimatu syukur kamari kuaina tahun baru di mana orang panggih jeung baliat tuluy hate urang iltija ka Allah maka eta baliat majadi sabab ruksakna kahirupan urang dunia akhirat malah ku Allah ditaikeun darajatna dunia akhirat boro-boro nikmat baliat nu datang naik terus derajat dunia na derajat akhiratna kumaha bisa naik pan cenah beureumeung baliat dina dagang rugi nya rugi kamari bulan kamari 1 juta Allah dina bulan hareup nguntungkeun 100 juta pan katutupan lin begitu terus eta mah sekilas info tahun baru ya supados urang langkung semangat deui ngaos dina tahun baru ayeuna ye 2014 anu cek batur mah teu kapanggih 2014 teh tapi kapanggih ku urangna soreng teh nu teu nyebutkeun rek panggih teh manehna mah rek maot gitu teu panggih teh ila muallifi hadzal kitab al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil kantun naon mun khawarikul adat teh ngahasilkeun eta Bismillahirrahmanirrahim. Mun khawarikul adat ngahasilkeun make doa hijib asror kaberkahan mun khawarikul adat ngahasilkeun make doa hijib asror kaberkahan sholawat tawasul rojeng istiqomah eta mahalal malah mungkin mauna sholawat tawasul rojeng istiqomah eta mahalal malah mungkin mauna istighosah oh istighosah istiqomah ini apa istighosah nih tuh istiqomah ya mah untung can diterangkan nih tapi istiqomah yang tenang istighosah istighosah tenang pada istiqomah tenang sholawat tawasul istighosah minta tolong istighosah ku aosan-aosan itu taqarrub ke Allah istighosah ngaranna kami istiqomah dina zikrullah gitu. Jadi minta tolong ke Allah mate ku zikir tapi zikir nu istiqomah maksudna istiqomah biasa dina ieu mah ya istiqomah nu sungkuring istighosah eta mah
Kana istiqomah mun istighosah minta tulung ka Allah taala, sholawat, tawasul, istighosah. Biasa istighosah ge. Orang kosong istighosah sana, kosong istighosah. Istiqomah mangga istiqomah. Teraskeun. Asal jalma nu nanggona henteu fasik tawa kafir eta mah sihir dicarek. Asal jalma nu nganggona henteu fasik sifatul ma'ani sok tilu bait we mah we handeuy sareng mun khawarikul adat ngahasilkeun make doa hijib asror kaberkahan. Fasik tawa kafir eta mah sihir dicarek. Mun khawarikul adate ngahasilkeunana make perjalanan doa hijib atawa asror, sholawat atawa tawasul atawa istighosah. Istighosah anu populer atulah. Mana istiqomah mah kudu eta mah kudu terang makna khusus. Seperti dina sholawat aya qad dua hada, aya qad dua jada. Qad dua hada mah nu nauhidkeun Allah, qad dua jada mah anu tajalli ka Allah gitu. Wajadate tina wijdan idrok dau beda kan. Jadi kudu makna khusus. Istighosah sok samikeun sadayana istighosah. Tah lamun perjalanan ngahasilkeun khawarikul adate make doa hijib asror sholawat tawasul sareng istighosah. Tah eta mah halal. Malah mungkin mauna. Tapi ieu bahasa kada ulah ngalukur sakitu aya tulina deui aya makna tadamun teu cukup ayeuna jalma paya sholawat sanggeus sholawat aya khawarikul adat bisa niup cager bisa ngapung ngapak sancang maunah we teu bisa kitu naon sabna aya syarat-syarat tertentu nu sholawatna saha tujuanna naon guruna saha sakitu. Coba lamun sholawat jalma mahjub tujuanana salah mukmin fasik anu sholawatna tapi datang ka rumah mauna tapi ayeuna datang khawarikul adat mauna sanes guruna mahjubin manehna mukmin fasik nu dibacana sholawat tujuanana rek ngalumpuhkeun batur nu sok remen ka masjid kira-kira nama mauna mah ku bahasa sakitu perlu dimaknaan deui Pak. Watak bahasa ulama komo Quran jeung hadis ulah diartikeun sacara welena kudu make ilmu ngahartieunana. Hartina kudu apal kana tujuan mutakalim. Allah nurunkeun ayat ieu naon tujuanana? Ibnu Athaillah sasauran maksiatun aurasatun lan waqtiqaran khairun min taatin aurasat izzan wastikbaron. Kudu apal tujuan mutakalim. Diartikeun sakahayang nama engke bisa diartikeun keun bae teu kudu ibadah bae doraka ge asal eling we cenah tah kitu pangertianna. Kan jadi ngaco matak nu ngaji hikam.
Bungan aya bahasa eta maksiat cenah. Anu ngawaris dillah mah lebih alus daripada taat. Anu takabur hatena. Lain berarti mang menangkeun doraka sanes. Ku balas ta eta teh keur bejakeun pentingna ahwal, pentingna tingkah hate waktu ibadah, sidikna ubudiyah dina ibadah. Lain memang menangkeun, lain nyepelekeun amal soleh, lain mang menangkeun maksiat kadeh. Kudu apal kana tujuan mutakallim. Saking pentingna ubudiyah, sidikna ubudiyah. Doraka ge bari sidik ubudiyah. Alus daripada ibadah cacat ubudiyah. Ngaraweris dillah jeung ibtikor lain rasahina hungkul. Keun bae doraka ge asa rasahina we, tapi isuk doraka we terus. Mun bener ge rasahina cukup pindah jadi nyambung. Manaan rasahina sagampang kitu wae ta ieu ge bahasa musannif ieu kudu diartikeun deui sacara welena mah gampang. Keun teh penting cenah pan dina kitab ge ieu nu dibaca cenah asal doa hijib asror mau apa tak amal hijib bahri hijib nasri itu amal hijib bener ada tangfarikul adat gitu orang yang geus tangfarikul adat kitu wah ieu maunah da dina kitab keterangan lagi kitu kan apal urang anu hijib amal hijib teh saha mukmin fasik mukmin salim mukmin tajalli atau mukmin wasilin mukmin mana ieu teh tujuanna naon tujuanana jalan ngahasilkeunana geus bener aya 3 keneh syarat nu kudu digarap ku urang mana tujuanana kudu bener nu migawena mukmin salim guruna ahli inkisaf ahli tajalli guru teh penting pada dia teh soalna mun guruna mahjub kira-kira ada santri nu dijajahanna bakal inkisaf mah lamun jalma lumpuh dituntun kudu teu bisa lempang kira-kira na maju mah entah gitu. Jalma mahjub baik nuntun rohani jalma nu mahjub pajengut-jengut jeung gunul. Ya kumaha majuna. Jadi ulah dihartikeun secara welena. Nah, ieu perlu cenah cek dia asal jalma nu nganggona henteu pasek tawa kafir eta masihir dicarek. Jadi sanajan sholawat, sanajan hijib, sanajan istighosah, sanajan doa zikir tapi lamun mukmin pasek atau anak kafir aja mah teu iman maca bismillah hukum mana? Beri teu iman manehna kira-kira na khodiqul adatna karomah mauna moal sihir we kene anger. Haram hukumna. Jadi lain masalah jalan ngameunangkeunana tapi nu paling inti mah jalma anu ngahasilkeun nana jalma nu ngahasilkeun nana sidik ubudiyahna atau cacat ubudiyahna kitu tah ngomong cik di dieu tah khawarikul adat anu maunah opat syaratna khawarikul adat anu maunah opat syaratna hiji jalan ngahasilkeunana hiji jalan ngahasilkeunana hiji jalan ngahasilkeunana henteu bertentangan jeung hukum syara. Biasana sok ningalina ieu hungkul wah ieu mah nu bacana ge ayat Quran tangtu karomah atau mauna kitu kan eta mah jalan ngahasilkeunana kakara jalan ngahasilkeunana anu teu bertentangan jeung syara seperti zikir hijib asror doa, tahmid, tahlil, istighosah gitu. Ayat-ayat Quran, salawat, asmaul mubarakah itu bertentangan. Lamun macakeun asmaul mubarakah bertentangan jeung syara teu. Ngaharamkeun syara teu. Tapi lamun make
ngejalan ngahasilkeunana make jangjawokan bertentangan jeung syarat bertentangan jeung syarat ieu teh aya horikul adatna niup cager ngan jalan ngahasilkeunana si hiroki kamari naon si hiroki teh jangjawokan harning bisi sangtur kulit aing diduruk ulah tutung dijampai ku lancah maung eta bejangjawokan di Pabroja Musti Cirebon Hilir Cirebon Girang disebutan bejangjawokan teh gupung asmaul mubarokan teh da dina kabugalan mana gitu Braja Musti ban aya kegagahan Braja Musti ban Braja Musti mah kitu ti dieu mah make ayat Quran kullu nafsin dha'iqatul maut tapi itu dituluikeun ka dituna ukur kullu nafsin dha'iqatul maut Cirebon Hilir Cirebon Girang di Braja Musti tiukeun we kana peureut tanyakeun cungkal wajah teh teu hudang deui paeh bener horikul adata eta make horikun adat jalan ngahasilkeunana bertentangan jeung syarat sanajan keur ngabela agama tetep hukumna istidraj ihanah haram hukumna jalan ngahasilkeunana nu bener dikir doa tahmid hijib asror ayat Quran sholawat istighosah asmaul mubarakah al-jawad al-karim ya latif ya latif ya kohar ya kohar ya kohar dibaca setahun 13 tahun dikir ya kohar diteluh kulimaan magen sih tahu dikir ya kohar lain mah patahan lain ngajar disikan deh wah berarti cuk ajengan mun hayang kuat diteluh aing wiridna kudu eta lain ieu mah nyontokeun hungkul ieu mah umpamana gitu lu diwiridkeunana asmaul barokah ya kohar asmaul husna mah tapi anu dikirna saha mumin pasek nu tadi ada eta hiji dua tujuanana ulah bertentangan jeung syarat teu diharamkeun ku Allah tuh tujuanana ada tujuan arek ngaruksak rumah tangga batur diharamkeun ku Allah tuh diharamkeun ku Allah tujuan ngaruksak batur rek maling paek ngaji ayeuna hayang ulah kapanggih ku batur amal asmaul husna ajian halimunan rek naon arek bangsat tujuan anak salah kajian menangkan anak asmaul barokah tetap haram hukumnya jadi bener jalan menghasilkan anak bener tujuan mana itu bertentangan jeung hukum syarat dua tilu jalma anu ngahasilkeun anak nu migawena nu sholawat nu dikir hijib nu istighosah saha mukmin jahil, mukmin fasik atau mukmin salim, mukmin wasilin, mukmin arifin. Eta. Namun mukmin fasik, mukmin jahil, mukmin majubin. Kajian jalan ngahasilkeun anak alus, tujuan anak alus, nu migawena mukmin fasik tetep teu bisa nepi kana maunah. Istidraj panyungkun di Allah. Ada ulah gagabah yang bahasa ya bet mah aduh gampang bener baca we sholawat 40 poe we ngumpul di kamar masjid juri-jarian datang ke yang naon sih terus asup kana awakna seperti roh ngarungkup kana jasadna timbul warikul adat nu diwirikeunana bismillah mah tapi saha ieu nu migawena katiluna jalma nu migawena nu ngasilkeunana mukmin salim jalma nu iman salamet tina musyrik jali jeung musyrik khafi mukmin salim teh cek ahlu tahqiq jalma nu hatena salamet tina musyrik jali jeung musyrik khafi jalan ngasilkeunana zikir nu tahmid ayat Quran jeung sajabana tujuanana alus nu migawena mukmin salim
muka opat guruna. Nah iya ini macam hijib saha guruna ya atau guruna iya guruna muka opat guruna ahli inkisab dina karomah mah ahli inkisab dina maunah mah ahli inkisab maunah kan ya guruna ahli inkisab lain mahjubin guruna lamun opat ya kumpul jalan ngahasilkeunana teu bertentangan jeung sara tujuanana teu bertentangan jeung sara nu migawena mu'min salim guruna ahli inkisab tah eta kakara khawarikul adata maunah bisa jadi khawarikul adat maunah syaratna opat hiji jalan migawena kadua tujuanana katilu nu ngahasilkeunana ka opat guruna naon sababna guru berperan penting. Jadi jati diri manusia teh sebenarnya mah hakikatna guruna mahjubin santrina mau jadi arifin wah lebih ke mana lagi salagi can boga guru mursyid mahjub we kumaha inkisabna guruna mahjub naon sabna rohani nu nuntuna oge saha anu teu inkisab rohani nu sasab nuntun ka jalma nu hayang apal cik lamun jalma nu teu apal Jakarta kanyat jadi mutawib ke Jakarta kan itu sasab ke Bogor disebut Jakarta geus cenah nepi euy Jakarta da percaya teh balik deui we padahal cenah nepi ke Jakarta mancan geus cenah ibadah teh sakitu ge cukup tanggung jawab aing boro-boro di akhirat cukup panehna ge ripun cukup ke santrina tapi guru mursyid mah nyebut cukup ke santrina moal sanajan manehna nepi ka mursyid mah ngarang santrina berguru kadu sajen kadu leuwih luhur jadi kurikul adat anu maunah mah opat syaratna tapi hakikatna opat teh dua mana nu migawe jeung guruna sabar hakikatnya mah dua pak maksudnya mu'min salim moal tujuanana goreng mu'min salim moal ngahasilkeun khawarik ladang jangjawokan moal mu'min salim mah ngan lamun di istibsar opat jalan ngahasilkeunana tujuanana nu migawena guruna padahal hakikatnya mah dua murid jeung guru ari guru jati dirina murid mun guruna inkisab insyaallah 40 belegug santrina inkisab ulah neangan murid inkisab ti guruna nu mahjub moal neangan santri anu inkisab guruna ge mahjub Allah murid nan guru kencing berdiri murid berlari guruna mahjub santrina selain mahjub deui mal hayangeun usulna ge guru mah hayang usul tapi mahjub keneh santrina teu hayang usul-usul acan nu guruna warusul ge santrina mah aya nu teu usul kok mun guruna mahjub kuat guru teh Pak mata ngaji bab guru teh kudu dinyakeun ieu teh diaji geus ngaji bab guru maneh boga guru hirup boga bener henteu sugan bener kudu tahu tuh bukan guru teh bener salahna nyaho benerna guru nu matak aya sifat husnudon ka guru sabi yakin kana benerna guru berdasarkan argumentasi nu dimiliki ku manehna bener guru aing sabab argumentasina kieu lamun di dunia Gus ragu bener salah entah ditulihkeun ka guru geus ragu-ragu mah ti dieu gitu matak sumkuring pangheulana ngejelaskeun sifatan guru mursyid teh salapan itu supaya dipelajari ku murid-murid mah hayang usul ulah salah milih guru gitu sabab jati diri murid teh hakikatna guru bisi hayang apal kalakuan murid tempo guruna gitu matak sok tingali santri matar pati beda ti guruna lu fotokopi dah menya kelise teh dina kelisena diuk dicetak jadi nangtung bisa
teu bisa. Fotokopi nanti itu takabur muridna ge takabur sarua. Guruna sombong ku ilmuna, muridna ge sombong ku ilmuna sarua. Naon fotokopina teu da Pak. Itulah kudu riweuh. Anu dina teko cikopi dicicikeun jadi cicerang mah. Moal cikopi deui. Ulah kedel mikir mah logika nu sederhana mah kitu we. Ieu teh moal kaudag ilmu ieu teh lamun di ahli marifat mah moal paham, di ahli fikih moal naon cenah guru make kudu diasupkeun kana masalah maunah jeung karomah. Sabab moal ngarti kana urusan maknawiyah ahli dohir mah moal. Matak neangan mantuk kana kitab jan lecek mah kitab. Teu malih mantuk mah ragu hatena. Jadi batur mah lain nempo kitab, tapi naon? Ilham di Allah Ta'ala nu datang, kitab basahid hukumna. Orang nepikeun ka jalma ilmu nu ladang tina kitab, ngabejakeun ilmu batur eta urang asaan ti urang, coba sok. Bener teh. Di mana cenah mana keterangan dina kitab anu saha nu ngadawuhna Imam Syafi'i, lain ilmu urang, ilmu Imam Syafi'i ngan dibejakeun ka batur, urang asaan ilmu aing tapi ka maneh. Gusti teh. Lamun hasil inkisab, hasil laduni, bener ilmu sorangan eta mah. Fahmi anillah, bener ilmu sorangan. Kan bertanggungjawabkeun di hadrat Allah. Ulah gagabah. Kakara bisa maca kitab digurukeun. Ilmu ti aing, lain ngabejakeun menang batur atuh. Lakoran aya mobil ti guling dibejakeun ka batur. Cik ilmu ti urang lain bejaga. Bisa benar si batur mang bejakeun anu tina beja batur, beja deui ya cenah. Dia anggap ilmu urang hebat bener. Guruna inkisab, teu inkisab mah moal jadi maunah. Ahli inkisab teh mana? Anu hatena nalika mangikeun makhlukna Allah, hiji hatena nguping kana lisanul hal, kadua mangikeun maknal amri, katilu mangikeun akibatul amri, kaopat mangikeun hakikatul amri. Daya nempo makhluk samet makhluk teh bisa mangikeun lisanul hal. Lisanul hal na cai nu hareupeun cisok ka kuping teh kurang. Ka harti teh urang mah nempo doma, nempo jalma. Hebat bener bajuna eta jalma aing hayang euy. Tah disebut kitu. Teu dibaca lisanul hal mah lempangna jalma ka belah kidul naon lisanul hal na cisok. Maknal amrina naon? Maknana naon? Akibatul amrina akhirna naon, ujungna eta kejadian teh naon. Lumatak dina doa tas tawab teh wa ajirna min khizyid dunya wal akhirah. Allahumma ya rabbal baitil atiq riqabana wa riqaba abaina wa ikhwatina wa auladina minan nar. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha. Dina sabada tawab Gusti sakur perkara anu kapangi ku abdi, muga-muga sanajan goreng mimitina komo lamun alus tungna kitu. Ini ka pasar rugi mimitina akhirna mah untung. Gering goreng mimitina ari gering teh alus cek urang. Nu alus mah cager, tapi akhirna mah alus. Itu akibat geringna teh alus, akibatna dosa dihampura, jadi mawas diri, hati jadi leles. Eta akibatul amri disebutna. Jadi ahli-ahli Allah mah ningali makhluk teh nguping lisanul hal hatena. Maca manal amri, akibatul amri, hakikatul amri. Malah kapangi nihayatil matlub. Nihayatil matlub billah na kapangi. Contoh maksiat jorojoy ateh hayang resep sabab dinisbatkan kanu dipingpin ku nafsu karena dosa sok resep
Sifatan nafsu teh resep migawe dosa teu nyaho Allah nentang ka Allah, sifat nafsu kan. Dan eta contoh hate kana eta anu dipikar resep maksiat, ngomong maksiat. Nahnu fitnatun fala takfur. Hei mang uing teh makhluk Allah nu diciptakeun ku Allah, dibenduan ku Allah ulah resep ka kuring, bisi anjeun bareng jeung kuring dibenduan ku Allah. Eta lisanul hal. Nahnu fitnatun fala takfur. Kade hate nepi ka poho resep ka Allah sabab resep ka kuring. Katutup maneh ku kuring. Aing mah tulus migawe dosa. Sabab nguping lisanul halna eta maksiat. Maknal amri na naon? Teu migawe eta maksiat. Maknal amri, akibatul amri na meunang karidoan Allah. Sabab teu migawe sahat nahan nafsu tina migawe maksiat. Hakikatul amrina tajalli ka Allah dina mujahadatun nafsi. Anu tadi resep kana doraka geus teu katempo doraka, nu kapanggih sifat jalalna Allah taala. Eta akibatul eta hakikatul amri. Nihayatul matlubna sabab sirna tajalli kana jalal Allah tina nyanggup si kana jalal kasaksi jamal Allah sakasaksi kamal Allah akhirna nyaksi kana nurdat Allah taala mengabogaan sifat kamal nu jadi perkumpulan jalal jeung jamal. Eta nihayatul matlub billah. Jadi Allah nyeun makhluk ieu jadi sarana supaya dijadikeun sarana taroki jeung suluk pikeun jalma anu manggul taklid ti Allah supaya makrifat jeung musyahadah ka Allah. Lamun ringkas mah papangih jeung domalintuh kudu musyahadah aing ka Allah tina nempo domalintuh. Papangih jeung doma begang kudu musyahadah aing ka Allah tina manggihan doma gedegang. Dagang panggih jeung untung kudu musyahadah aing liwat untung. Dagang panggih jeung rugi kudu musyahadah ka Allah, kudu kapanggih musyahadah ka Allah tina sabab rugina dagang. Tah eta saha ahli Allah. Ari ahli zahir kumaha? Ahli nafsu untung seuri rugi cerik. Geus gitu. Guruna kudu ahliin kisab hayang maunah. Syarat warikul adat anu karomah. Nah, karomah ya, syarat karomah ya. Seperti itu tadi aya opat. Khodikul adat lamun hayang jadi karomah syaratna opat. Lamun hayang jadi maunah opat syaratna. Hiji, jalan ngahasilkeunana sabaraha tadi teu bertentangan jeung hukum syara. Kadua, nu tadi kan eta ngan anu bedana teh nu migawe jeung guruna ini. Jalan ngahasilkeunana teu bertentangan jeung hukum syara. Nu kadua, tujuanana teu bertentangan jeung hukum syara. Anu katilu mukmin wasil. Jalma anu riyadoh, jalma nu istighosah, jalma nu sholawat, mukmin wasil. Maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sirna nyaksi kana nur hakikat Kanjeng Rasul. Eta wasilin. Katilu mukmin wasil. Kaopat guruna mursid. Indah ahli tahqiq. Mursid cek golongan ahli makrifat, lain mursid cek ahli dhahir. Beda-beda mursid japan. Mursid cek ahli makrifat. Jadi di kalangan ahli makrifat ya guru mursid. Tah eta bener. Guru mursid, Musa bener-bener na mursid. Kakara lamun hek mukmin wasil guruna mursid
karomah eta khariqul adatna karomah. Can nepi kana mukmin wasil nu dibacakeun sholawat ngarep-ngarep karomah moal atuh. Paling luhur ge lamun mukmin salim naon? Mau malah lamun leungit salimna mah ahli musyrik kopi istidraj ihanah atawa sihir bah dituna mah lah gegabah Pak. Ayeuna urang dibahas bab guru paham ya bab guru urang sebenarnya. Guru kabagi dua, hiji guru mutlak, kedua guru muqayyad. Guru kabagi dua, guru mutlak, guru muqayyad. Guru mutlak kabagi dua, aya guru mutlak nu hakiki, aya guru mutlak anu majazi. Guru mutlak teh guru nu kumaha? Guru anu geus pasti benerna mustahil salahna. Guru mutlak eta teu perlu dikaitkeun, dita'allukeun, dikaidan, teu aya kaid. Mutlak pasti bener, mustahil salah, geus sakitu. Mana guru mutlak kabagi dua, hiji mutlak hakiki, kadua mutlak majazi. Mutlak hakiki saha? Guru mutlak hakiki Allah. Nu matak golongan arifin mah taranga guru kalian Allah. Lamun naik naroskeun ka Allah, manaroskeun ka makhlukna Allah. Tinggal di nama kon sahibul hakikat jalma. Geus teu boga guru lian ti Allah. Lamun boga guru kuring lian Allah, setan guruna. Gitu. Beda deui jeung nu geus dihanap mah. Ieu mah guru dina makom sahibul hakikat guruna Allah teh deui. Teu boga guru kuring salian Allah. Lamun kuring aku guru ka salian Allah, setan eta guruna. Dina makom sahibul hakikat beda deui. Ayeuna guru mutlak anu majazi. Kunaon guru mutlak anu majazi? Sabab benerna ieu teh pasti benerna mustahil salahna berdasarkan dawuhan Allah. Saha? Rasulullah sallallahu alaihi Nabi nu diutus ka urang, rasul nu diutus ka urang pasti benerna, wajib benerna, mustahil salahna mungguh Allah. Saha? Utusan Allah, Rasulullah. Guru mutlak anu majazi hartina hakikat benerna Rasul, hakikat nama benerna Allah. Sabab Rasul bener dibenerkeun ku Allah, diraksa ku Allah. Sakur dahir di Rasul hakikat nama eta teh nu Allah. Guru mutlak majazi. Kunaon dibasakeun guru mutlak majazi? Lamun teu dimajazikeun bisa jadi musyrik ka Rasul ge. Nginit ka Ka'bah ge loba nu kada musyrik di Ka'bah di situ. Padahal mah bener salat teh kudu nghareup ka Ka'bah. Lamun salat lohor teu nghareup ka Ka'bah jadi henteu. Aing pedah di haram asal pokona asal di haram we. Henteu, matak di haram mah aya nu wetan ka Ka'bah, nu kulon ka Ka'bah, nu matak loba nu linglung. Asup ke masjid debi nyung kulon yang wetan teh. Adi asup ke masjid dia tadi teu wetan, balik ke belah wetan gampang kan. Matak di Madinah mah langka nu linglung. Aing asup ti Babu Salam ya. Berarti ti belah kalereun imam ke balik kudu ka kalereun deui. Tapi ari di Masjidil Haram mah muter. Udah kabeh ke Ka'bah. Bener awak mah kudu nyanghareup ka Ka'bah tadi perintah ku Allah. Tapi hate mah kudu nyembah ka Allah lain nyembah Ka'bah. Kana ku Allah teh nyanghareup ka Ka'bah. Tatas tawaf muntah di multajam setengah poe. Bari nyegruk ceurik muntangan Ka'bah baru poho ka Allah nang. Boga kopiah sorban diusap-usapkeun kana lawang Ka'bah. Kebalik ku aing pake jimat dagang cenah dieu. Alah ngadon musyrik kana Ka'bah teh make ilmu ibadah. Bahaya.
Kedua, guru muqayyad, guys. Guru muqayyad kabagi dua. Guru muqayyad mursyid anu kahijina, nu kadua goer mursyid. Tah. Hartina guru muqayyad teh kumaha dikayidan jadi guruna teh dikayidan kunaon? Ku akur jeung hitina jeung ajaran Rasul nu guru mutlak majaji. Kitu disebut guru muqayyad teh. Penjelasanana kumaha guru muqayyad teh? Guru anu benerna dikayidan ku akur jeung ajaran nu dicana ku guru mutlak majaji Rasulullah sallallahu alaihi. Matak guru mursyid teh guru nu akur ajaranana jeung ajaran Rasulullah sallallahu alaihi. Da guru mursyid guru anu ajaranna akur jeung ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta guru mursyid. Tapi mursyid dah aya mursyid ceuk lugot, aya mursyid ceuk istilah. Mursyid ceuk lugot kadar-kadar bener ajaranana. Pan ari bener teh beda, aya bener dina fikihna, bener dina tasawuf, bener dina tauhid. Ieu mah kakara boga ilmu fikih bener sagojeng ajaran Rasul, tapi ubudiyah jeung abudahna can aya. Eta ge mursyid dengan ceuk lugot eta. Matak mursyid teh aya mursyid ceuk lugot, aya mursyid ceuk istilah. Mursyid ceuk lugot nu ajaranana akur jeung ajaran nu dicana ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun ceuk bahasa dohir mah guru nu ajaranana anu ajaranana bener ceuk hukum syara. Kitu we guys. Ieu ngajarkeun fikih, bener ceuk hukum syara, bener fikihna. Eta guru mursyid ceuk lugot tepina. Beda jeung guru mursyid ceuk istilah ahli ma'rifat. Guru mursyid cek istilah ahli tahqiq, guru nu geus meunang rusdu taufik hidayah. Tah eta guru mursyid anu hakiki mah nu sabenerna mursyid guru mana? Guru anu geus meunang rusdu taufik jeung hidayah. Guru anu dina ibadahna sidik ubudiyah, sidik ubudah. Pakai bahasa lain eta mursyid. Pan aya nu kakara ieu mengajarkeun ilmu fikih akur jeung ajaran anu dituntun ku Rasul akur, tapi encan aya tasawuf, can aya tauhidan, tapi tetep mursyid bener dina hukum ajaran fikihna mah, tapi can bener sakabehna agama nu dipigawe ku manehna karana bener syariat, can bener tarekat jeung hakikatna kitu Pak. Tapi ceuk lugot mah geus kaasupkeun mursyid eta oge. Kadar-kadar bener guru nu bener eta guru mursyid ceuk lugot, tapi guru bener ceuk istilah mah guru nu geus bener anu geus sidik ubudiyah jeung ubudahna dina ibadahna. Guru nu meunang rusdu taufik jeung hidayah. Bener salatna, can bener akidahna, can bener tujuanna, kajian bener salatna ceuk fikih, hakikat ceuk ahli tahqiq mah goer mursyid eta Pak. Jadi nu can aya musyahadah mah goer mursyid ceuk ahli tahqiq mah. Sanajan salat nang geus nepi ka hidayah tarang oge. Naon sabna ubudiyahna cacat keneh, salah keneh tujuan dina ibadah. Kamana kadang-kadang ka makhluk tujuanna aya ria, aya ujub, aya takabur. Padahal dina ibadah dohir mah bener. Ceuk dina ceuk ahli lugat mah eta teh mursyid, tapi ceuk ahli ma'rifat mah goer mursyid. Aya nu salah dina ibadah naon? Ubudiyah jeung ubudah. Ibadahna mah geus bener, ngan aya nu salah ubudiyah jeung ubudahna. Tah jadi anu disebutkeun mursyid ceuk ahli tahqiq mah nu bener ibadah, bener ubudiyah, bener ubudah. So, jelaskeun singnya guru mursyid. Urang di
mana geus disebut guru ku batur mursyid aing ceuk manehna ceuk lugot naon sababna ubudiyah macan bener sok aya ria keneh aya ujub aing dina salat teh dina dikir diagukeun ku urang sorangan batur nyebut mursyid ka urang tapi urang teu ngaku mursyid loba keneh nu salah Gusti abdi dina ubudiyah jeung dina ubudah teu ngaku guru mursyid lain nepak dodo aing guru ngaran saha anu make tungtungna al mursyid ngeureun disebut mursyid waduh eta mah ngora hebat ngaran al mursyid itu mah model hayang soleh ngaran padahal makom batur mah mursyid teh lamun cek ahli tahqiq mah guru mursyid teh mana cek ahli hakikat guru anu dina sirna geus diberi kemampuan ku Allah ngahijikeun parku jeung jam'u sok lo bahasana cek ahli marifat mah disebut guru mursyid teh ieu mah bisa narifan mursyid hiji we kumaha cek batur lamun geus paham mah mursyid bisa kieu definisi mursyid teh nu ngaran mursyid musidik ubudiyah jeung abudah dina ibadah bisa nu ngaran mursyid guru mursyid anu geus meunang rusdu taufik jeung hidayah anu ngaran mursyid guru anu sirna ku Allah diberi kemampuan kekuatan pikeun ngahijikeun makom parku jeung jam'u pan kudu diterangkeun parku jeung jam'u ge deui ngan ulah waka nyebut kitu ari teu sanggup nerangkeun parku jeung jam'u bisa ditanya ci sok panjelaskeun parku jeung jam'u kumaha teuing ke tanyakeun ulah ka guru saha bahaya kira-kira teu sanggup ditanya mah ulah nyebut bisi kaeraan ku batur tajalli teh aya 3 tajalli afal tajalli asma sifat tajalli dat nu kumaha kang tajalli afal keheulaan aya nanyakeun kira-kira nggak ditanyakeun hese entong nerangkeun kudu geus sanggup ditanyaan kuduna yang nyaritakeun nerangkeun mursyid ditanya nu kumaha mursyid ku cara kacir walah tuluy gue mursyid Ger mursyid teh kabagi dua cek lugot nu ajaranana sasar ger mursyid eta cek lugot mah nu ajaranana sasar eta ger mursyid nu ajaranana teu akur jeung ajaran tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi atanapi nu ajaranana bertentangan jeung hukum syara. Ada hukum syara mah lain syariat bang terdohir ke batin dari hukum syara mah beda jeung hukum syariat beda hukum tarekat hukum hakikat hukum syara sapuratina agama Allah undang-undang Allah nu disebutkan hukum syara undang-undang Allah dina syariat undang-undang Allah dina tarekat undang-undang Allah dina hakikat ger mursyid cek istilah ahlu tahqiq ger mursyid cek istilah ahlu tahqiq nyaeta nu can komplit nyaeta nu can komplit bener ajaranana bener na fikih cacat keneh na tarekat bener dina syariat cacat keneh ubudiyah jadi jalma nu kakara bener salatna cek fikih can bener cek tasawuf tah cek ahli tahqiq mah ger mursyid eta teh bisa diguruan dina lebah fikihna tapi dina lebah tarekat jeung dina lebah hakikat dina lebah tauhid teu bisa diguruan sabab manehna can makom arif manehna can makom makbul can sidik ubudiyahna dina ibadah kajenting bener cek fikih lamun masih ujub jeung ria tah eta jalma nu kitu teh kaasup cek ahli makrifat mah goer mursyid keneh Pak bener padahal dina cek fikih ngan dina ajaran anu sejen masih salah jadi kudu geus bener ibadah bener ubudiyah bener ubudah tah kakara mursyid nu kurang tina nu tilu ieu goer mursyid cek ahli tahqiq mata guru mahjub teh can mursyid kajen sakumaha pinter oge cacat ubudiyah can mursyid cek ahli tahqiq mah teh
Jadi aya mursid cek ahli lugot, aya mursid cek ahli istilah. Cek lugot mah mursid kieu, cek istilah mah mursid teh kieu. Tak tos dijelaskeun musim kuring didinya. Kantun kurang paham naroskeun we. Wallahu alam. Keburu setengah 12.